Wahai ashabul araf, udkhulul jannata la khaufun alaikum wa la antum tahzanun. Geus ulah silih tembal, geus ulah silih hina. Maneh mah kuari diamankeun gareura asup ka sorga kuari mah maneh. Hei ashabul araf, geura asup ka sorga la khaufun alaikum. Ulah kekhawatiran jeung ulah sieun, ulah rempang, wala antum tahzanun, ulah serdeh. Wah, gala luncat. Hei, dadah. Eta sempet dadah heula deui. Aduh. Nyeri jasa pan nu di daraka sial tuh budak ngadaradahan aing. Aduh, aya nu ngaluncat, aya nu dadah heula, kadena teu salah ngaluncatnya. Wah, mun salah ngaluncat geus acak-acakan teh urusan. Wah, berangkat. Barang aya bahasa dukhulul jannata la khaufun alaikum wa la antum tahzanun. Kakarak cak ahli neraka ari nu di laluhur kamarana nya. Sia sih loba omong. Gara-gara nama sia, tungtung namanya maka dari itu bae. Ka surga meureun. Wah, kadenge pan ku urang udkhulul jannah. Mana teh nu ngadadahan sagala. Urang nyeri jasa. Teh jawara di dada. Jawara koprok dada. Aduh, sial teh budak awas ya udah pagi ku aing. Dada heula, aduh beuki nyeri bae geus mah dibelem, dikulup, disate, diseret, disiksa ku berbagai penyiksaan, dihina deui. Masya Allah. Singgolotrok di neraka manehanana nu dipanggang, nu disate, nu diseret, anu dipalu-palu, woh, nu dibodem dan lain sebagainya. Anu didahar ku hewan-hewan neraka kalajengking, kalabang, orai jeung sajabana. Aduh, geus teu kacaritakeun. Tungtung namaya pamenta ti ahli neraka wanada ashabun nari ashabal jannah. Ahli-ahli neraka teh ngagero ka malaikat bejakeun ka Gusti Allah. Kami hayang komunikasi jeung ahli sorga, hayang neuleuh kami ka ahli sorga. Ai kitu deuk naon maneh hayang neuleuh-neuleuh ka ahli sorga? Kieu cek ahli neraka teh nu manta kami hayang neuleuh ahli sorga, ya Rabbi innalana qarabatin min ahlil jannah, pan kami ge boga dulur di sorga teh. Kami teh boga bapa di sorga, boga bapa kolot di sorga. Aya mamang, aya ua, aya encang, aya encing, aya encong. Di salah lorganya nama kami pan boga dulur. Nu kebeneran kos kitu mah, anu kebeneran anak bapa meureun ngomong Gusti pan kami teh boga anak jeung pamajikan di sorga. Boga incu ka sorga. Ari anak mah jeung incu jeung pamajikan ka sorga ngan kaula doang nu ka neraka. Ku ayeuna sakitu kami hayang berhadapan heula jeung ahli-ahli sorga. Coba Gusti kami teh hayang neuleuh dulur-dulur kami nu di sorga atuh fa'adzin lana hatta narahum wa nukallimahum. Izinan Gusti abdi coba bukakeun ieu a'rab saeutik beja Gusti mah maha kawasa hingga kami neuleuh ka ahli-ahli sorga kami teh hayang obral-obrol sakedeung bae jeung ahli sorga teh. Masya Allah ngalangsa datang ka dinya. Kumaha ta Gusti Allah? Gusti Allah mah pangeran. Kahayang sakadar neuleuh mah ku Gusti Allah diizinan. Masya Allah karim fayazinu lahum. Diizinan dibuka a'rab teh bray kateun. Masya Allah. Atawa sorga ke kapan dikaluhurkeun ku Gusti Allah diangkatkeun disejajarkeun jeung Arab. Atau memang surga mah geus diciptakeun ku Gusti Allah emang di luhur ayana sehingga bisa dulu ahli sorga ke ahli neraka, ahli neraka ke ahli sorga. Masya Allah kan. Geus payanzuruna ila qarabatihim fil jannah wa ma hum fihi minan naim. Atuh bakal maka nareuleuh ahli neraka ka dulur-dulurnya nu aya di sorga berikut jeung kesenangan-kesenangan nu aya di sorga. Neuleuh nyana beuh. Itu istana nu keur dicicingan ku nyana, korsina jeung sajabana, pakaianana jeung berbagai hiasan-hiasanana, bah, kendaraan anu luar biasa, ditambahan ku dayang-dayangna anu ngaladenan manehanana, khadam-khadamna, ponggawa-ponggawana, ditambah deui jeung bidadari anu sing lalehe ka manehanana, marake kutang doang susuna gelede. Beuh. Raja samangkaning lalesang jasa nu aya nu kutilan. Di sorga mah moal aya ceda, moal aya kutil, moal aya doton, kabeh laluis jeung lalesang jasa bari parawan deui, parawan deui, sing gelehe ngagalendotan. Pohara jasa, Masya Allah. Nu mantak di dieu wanieun tapa ge lah kajen kesenangan dunia ieu ke bae di akhirat. Jeung teuing ku ari mah di dunia ieu ke bae di akhirat. Dilarang kredit nyana nahan, dilarang bunga bank henteu nyana mah, dilarang muamalah muamalah anu teu anu kaluar tina aturan syara nyana mah bisa nahan. Biag-biagan rekreasi ka mana nyana mah henteu. Jeung teuing aing mah tinggal di dunia ge, di dunia ieu engke aing mah di akhirat. Batur mah kararitu. Urang mah pan kuari tahun baru milu. Aki-aki tahun baruan ting bating. Masya Allah, Masya Allah. Geus teu ngaragap hulu. Huis lain di hulu doang, dikelek dijembut geus paruti. Masih tahun baruan kene. Tamang geus dipanggang sama kos itu. Masya Allah. Ieu reuleuh ahli neraka ka ahli sorga. Fayanzuruna ila qarabatihim fil jannah wa ma hum fihi minan na'im. Atuh fayarifuna wau ahli neraka teh, oh itu abah urang. Baheula kacaritakeun abah urang mah bener ge pengusaha tapi jujur jeung adil, horeng abah urang mah tuh di sorga. Janyana mah nyaho urang ge, masjid nang nyana, majlis nang nyana, pondok pasantren nang nyana, yatim piatu nang nyana. Tuh malah aya yatim di karunyaan indungna dikawin pan ku nyana. Ku karunya-karunya na ka yatim itu abah urang. Sia mah seserian heran. Kos ulah teh heran. Itu abah urang. Itu mah patuh cak nu saurang abah aing tuh mah tuh nyana mah pan keur di dunia na teh jadi kiai. Aisyah kan atuh teh jadi kiai pan aing mah atuh ngakal ka nyana, titah ngaji aing mah henteu, titah salat aing mah henteu. Sakalina salat diseret mah ku nyana lah, isukna ngancam, awas ya ku aing abah, mun aing diseret deui diteluh sia ku aing. Tungtung aing ka neraka bae. Geus sia teh kudu teu nurut ka abah sia. Ulah loba ngomong. Emang baheula kumaha abah itu nganasehatan geus aya abah mah nganasehatan baheula tuh titah salat, titah puasa, titah zakat, titah haji, kita bager loba sodako dan aja sia kumaha lah aing harita babaturan aing mah pan geng malulu. Jangan teh aing mah salat tilok mabok pernah, tuh lain pernah-pernah deui mah jualan aing. Segala macem-macem tah balukanna sia kos kieu, heuh itu abah tuh wauheun nyana. Itu guru urang. Kabeh ngararomong ahli neraka atuh ribuan jutaan neuleut di berbagai neraka negara. Ulu itu guru urang, ulu itu tatangga urang, ulu itu babaturan urang, itu ua urang, itu mamang urang nu aya di sorga nyana warawuhun kabeh. Ya Allah. Kumaha ta ahli sorga neuleuh ka ahli neraka? Wa yanzuru ahlul jannati ila qarabatihim min ahli nar. Nyana ge neuleuh ahli sorga ka ahli neraka, jadi bukakeun kapan hijab a'rabna. Kadeuleuh ku nyana ahli-ahli neraka ku ahli sorga, tapi panam yarifuhum. Sakitu gegeroan ge abah abah, sakitu gegeroan ge neng ka pamajikanna, nu pamajikanna di sorga atawa nu pamajikanna di neraka, salakina di sorga. Ka haji, ka haji, saha nu ka haji kahajiannya? Aduh, anu baheula pamajikanna menta cerembung dicandung teh. Yeh, nyana ngojai di neraka. Ka haji. Ieu kula ya. Saha teh, budak gandeng amat sih. Aduh, udah macem-macem, aya anu nyebut ngaran ka tatangga nu ka babaturan. Beuh, luar biasa. Makmun, Makmun. Ya aing ye, sia saha? Aing Edi. Edi. Eh, di mana? Aduh, siap kunaon teu wau ye. Gegeroan nu ka makmun, nu ka soleh. Wow, gegeroan nu ka abah, nu ka bapak kolot, nu ka aki, ka uyut jeung sajabana ka babaturan. Ah, geus bae pokona mah. Wah, suara-suara di neraka, ahli-ahli neraka ngegero. Warau ahli neraka wau ke ahli sorga, ahli sorga no ke ahli neraka, cuman falam ya'rifu. Ahli neraka ngan ngadenge sora doang teu wau. Kok bisa teu wau sih? Lisiwa di wujuhihim, beungeut geus jadi areng, geus geseng nu luar biasa, teu puguh mata, teu puguh irung, teu puguh ceuli. Istuning garing teh garing nu luar biasa, sakumaha hideungna areng bae nyana gegeroan, tinggal gegeroan abah abah, bapak kolot, aki uyut, nini nyana gegeroan, gegeroan ke haji kehajian nyana gegeroan, tetangga ka tetangga dan lain sebagainya. Ieu pan abdi tetangga baheula, pan abdi teh deukeut ka imah kadinya nyana kikian, tetep bae teu wauheun ahli sorga ka ahli neraka. Sakitu gegeroan ge lantaran lisiwa di wujuhi, beungeut na beungeut pohara jasa jadi areng kabeh. Masya Allah. Tidinya wanada ashabun nari ashabal jannah. Tetep bae sanggeus tanya warauh itu teh abah, itu teh anak, itu teh wa, itu teh mamang, itu teh babaturan, itu teh guru, itu teh dan lain sebagainya. Nyana menta ka ahli sorga an afidu alaina minal ma'i au mimma razaqakumullah. Coba atuh abah ka dieu menta segelas mah ieu cai, mamang coba kucurkeun atuh cai ka dieu. Wah, cobaan afidu minal ma'i, kami dahaga anu luar biasa, kami ieu hayang nginum, coba bere. Aw mimma razaqakumullah, atawa naon kadaharan-kadaharan, bubuahan-bubuahan nu geus dibikeun ka abah ka emak, geus dibikeun ka ente, nu geus dibikeun ka ahli-ahli sorga, coba atuh kirimkeun ka dieu. Nya dirobah beungeut jeung awak jadi hideung, suara na lantang antuh jana ngagero ahli sorga, ahli sorgana ngadenge dipenta cai, dipenta bubuahan, dipenta kadaharan, mentanya an afidu minal ma'i aw mimma razaqakumullah. Coba kirim-kirimkeun atuh ka dieu, moal beak ieu. Kumaha eta ahli sorga? Eueuh jawaban, besi salah. Tengah jawab setahun, 2 tahun, 10, 20 tahun teu daek jawab. Mangkaning kadeuleun sing siripit nginum nyana cai. Moal moal ini. Lantaran teu mah cainan teu panas. Di sorga mah hayang nu tiis-tiis jasa, hayang nu sedeng, hayang nu haneut. Berbagai cai, cai putih, cai teh, cai kopi, cai susu. Ah, geus puguh susuna. Segala rupa ambalaya cai teh. Tidak mimiti arak na maduna jeung sajabana. Geus lain lalagaan eta mah, kanikmatan anu hakiki. Bubuahanana ge geus lain cara bubuahan di urang, malah marake cincin nyana di ditu. Oh, cak ahli sorga cincin kadieukeun, cak ahli neraka eta bagus amat cincin lain nang meuli di mingguan. Di mingguan mah cincin ge leh tah mah kos ka itu nemang buatan-buatan orang lembur tah mah, digosokan kieu tah dijual mah teu laku harga. Aduh, jadi geus kararieu bae. Nya kararasep tiap hari beda, tiap hari beda, sapoe-sapoena tambah geulis, tambah geulis, tambah kasep, tambah kasep, tambah gagah, tambah gagah. Kadaharan inuman curcor ti mana-mana. Aduh, kendaraan sakahayangna. Kursi bisa hiber sorangan, imah bisa muka sorangan dan lain sebagainya. Oh, lampu, oh, listrik, tapi cahaya hayang kumaha cahaya nu dimaksud ku urang. Hayang cahaya semu beureum, semu beureum, hayang semu biru, semu biru, semu hejo, semu hejo, hayang rada redup redup, redup redup, hayang nu caang jasa, kumaha kahayang bae di sorga. Eueuh pareum PLN. Urang mah keur ngeunah-ngeunah kieu tenang we jeung pamajikan, pes we pareum. Sial jasa disumpahan tah pelentek ku gua ledeng. Aing mah mayar mah mayar. Pelen mataknya nama tilok sugi. Sebab disumpahan bae kos polisi. Ya Allah ya Rabbi, neuleuh ahli sorga an afidu minal ma'i aw mimma razaqakumullah. Coba tuh kocorkeun ka dieu sagelas be sagelas, henteu kudu aya susuan, aya kopian, eta mah cai herang geus aya geus daek bae kami mah. Kitu kene jeruk teu kudu nu bagus-bagus, apel, anggur dan lain sebagainya, atawa daharen-daharen anu lain. Aw mimma razaqakumullah. Tapi tetep bae can ngajawab ahli sorga. Ketika geus lila dimeunangkeun ngajawab, cak Gusti Allah, jawab wahai ahli sorga. Tuh geura jawab pamenta-pamenta geus 10 tahun, ratus tahun kakarak ngajawab, nyana roronjangan ku dahaga-dahaga jeung ku lapar-lapar. Berarti manusia mah kajen teuing di mamana ge tetep bae kasipatan ku dahaga jeung kasipatan ku lapar. Nu mantak wajar lamun ngaji haju neuleukeun deui, neuleukeun deui ka tukang kopi. Emang meureun kos kitu watek nanya mah. Jadi lapar jeung dahaga teh di sorga, di neraka aya bae terus we. Nu mantak menta cai ge ku dahaga-dahagana, nu mantak menta kadaharan ge ku lapar-laparna. Jawab. Kumaha abdi ngajawabna, cek ahli sorga, Gusti, besi salah abdi ngajawab. Jawab. Jawabna kieu ya. Dijawab qalu innallaha harramahuma 'alal kafirin. Cek ahli sorga, lain teh hayang mere kami ka aranjeun, cuman sanyana Gusti Allah teh ngaharamkeun kana cai jeung kanikmatan-kanikmatan bubuhan kadaharan wae di sorga teh teu meunang dibikeun ka para kafirin-kafirin. Masya Allah. Mun kitu mah sapoe dua poe menta kami, menta kami haju teu meunang, teu pati nyeri teuing. Ieu mah pan sabulan, satahun, 10 tahun encan keneh aya jawaban, pan boga perasaan bakal dibere-dibere wae pan. Pokos lalaki nyuratan ka awewe teh can aya jawaban, ini cinta gimana? Ayo dijawab, dijawab atuh, ieu aku cinta padamu keur henteu henteu. Ieu mah kan engke bae, engke bae, nanti sajalah pokoknya di SMS deh, bagaimana sih jawabannya, coba isi hatimu. Segera aku ingin mendengarkan. Waduh, tapi tetep bae teu aya duit nah kunyana ditambayan dicokotan aya cinta can dijawaban oplo eta. Nggak apa-apa cek mana, coba sekarang kan mau lebaran, coba kirim dulu 10 juta nih, dikirim deh. Engke geus lebaran nang sampai kan saya mau silaturahmi, coba kirim deh. Bahkan coba tuh sobat bikinin dulu rumah tuh sekarang dijieunkeun emang sugih, penting mah aya cintaan. Atuh geus kadaharan dikirim, pakaian dikirim, kendaraan dikirim, dipangnyieunkeun imah segala rupa, begitu dek dikawin, coba dong mau apa lagi? Ditolak. Tidak ada cinta di hatiku untukmu. Bo. Eta mah galedeg sing jeleger mah. Dadiru dadiru dadiru, bunuhlah aku. Bo. Wah, harapan eta. Hani mana Baygon. Sasaranna Baygon. Atau coba tambang mana dek naon aing bunuh diri ulah ya. Ku tambang nu leutik bae nu gede-gede cek emang udah mesti pae aing. Sia dek di mana bunuh diri na ieu? Di dia di handapeun tapang. Ya. Moal pae sia. Aing dek di mana bae ku nyeri-nyeri na ieu. Ya Allah ya Rabb. Sapoe dua poe taruhlah sabulan can aya jawaban. Encan nyeri. Ieu bagi 10 tahun, 20, 30, 50 tahun geus roronjangan kieu nyana hayang-hayang aya jawabanana innallaha harramahuma 'alal kafirin. Sanyana Gusti Allah ngaharamkeun mere cai, mere kadaharan, bubuahan, berbagai kenikmatan sorga ka jelema-jelema kafir. Tak ada ya. Anak tinggal anak, bapak tinggal bapak, incu tinggal incu. Anu tadi teh kahaji. Ieu neng. Deh neng neng. Haram neng. Masya Allah. Nu kos kumaha eta kafir teh? Dijelaskan di dia, alladzina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharrathumul hayatud dunya. Jelema kafir teh nyaeta jelema-jelema nu ngajadikeun agamana teh lahwan, sebagai memengan, hanya main-mainan, walaiban, jeung hanya sendau gurau lalagaan. Agama teh dijadikan mainan, dijadikan lalagaan untuk menempuh kesenangan dunia. Agama dijadikan jembatan, percis kos kuari bae. Pokokna mah geus teu ngalingseuh, ieu teh haram, ieu teh teu meunang, nu penting mah aing mah hasil maksud. Demi jabatan jeung teuing aing mah korupsi ge, demi jabatan jeung teuing aing mah nyogok ge, demi kedudukan jeung teuing aing mah nyogok ge. Lahwa wa laiba. Ieu agama dijadikan lahwa wa laiba. Merean duit ka rakyat di partai ke demi untuk naikkeun dirina di satu kursi make agama. Oh, luar biasa. Nu tilok make kopeah, kopeahna jadi mancrit. Tadi nama make kaos bae dek silaturahmi ke masyarakat, beuh, make pakaianana ge nu bagus abai dipajar tak kok wa kof kof kola kola kutu jadin kof kof tak kok wa. Masya Allah. Ih, samping ge geus embung make gajah depak, make nyama Al Jupri, make beuh PHS, make kitu tamer. Geus pokokna mah embung make samping-samping nu garoe abeh kadelenan necis. Kitulah tokoh-tokoh partai, kitulah tokoh-tokoh kejahatan di urang teh, anu semata-mata lain hayang kalem ku Gusti Allah nu nyiptakeun nyana, hayang kalem teh ku masyarakat abeh dipilih. Lahwa wala iba, jahanam. Ulah lalagaan je, ulah pake lahwa wala iba, ngomong make dalil dan lain sebagainya. Beuh, dulur baheula kiai tolol jasa. Masya Allah, khairul umur ausatuha, pang bagusna perkara mah nu tengah. Sebeneran Golkar nomor 2 eta kiai pang bego-begona talah wa wala iba, teu karasa ku nya dicabut ku Gusti Allah santrina, balik mingguanana eueuh ilmu, tinggal ilmu, lantaran alladzina takhadhu dinahum lahwa wa dipake jang kedudukan jeung kemuliaan dunia. Hayang boga motor, hayang boga mobil, dipakailah dalil Al-Quran, merebet bae lahwa wala iba. Lain hayang kalem ku Allah, hayang kalem ku masyarakat. Rasakeun ku sia bego sia. Begona mati aing teman. Aduh, cek Golkar geus atuh kiai geus karasa. Leuwih karasa. Geus atuh kiai ke minggu hareup bae, minggu hareup. Moal, moal kredit aing mah sakaligus mah. Tapi loba kiai anu haju tobat kuari ka kula, alhamdulillah aya sebener kiai dirasakeun ku kula cenah, baheula engkeu-engkeu jeung partai. Ternyata jadi ditu nama niatna kula ikhlas. Coba, coba, coba sekali deh. Coba sekali deh. Dia ikhlas, sod sod ikhlas. Namanya ikhlas kos kitu. Ikhlas mah lillahi ta'ala, ala sabilil haq, ala sabilillah, liilai kalimatillah, eta ngaranna ikhlas. Ai ieu kiai keur waktu engke di partai yang naon? Lalu bawa omong kiai lah pokokna. Eta lah ikhlas. Ikhlas kula bae cek teh. Aja biasa eureun gara-gara teh dibere mobil cek tuh. Sia ikhlas tinggal ikhlas. Nu mantak eureun wassalam. Kiai anu ittakhadhu dinahum lahwa wa la'iba. Tokoh agama anu ittakhadhu dinahum lahwa wa la'iba. Ketua masyarakat, ketua kelompok kasepuhan anu ittakhadhu dinahum lahwa wa la'iba. Anggeus. Kiai tah mah kafir di ditu nage. Harramahum 'alal kafirin alladzina ittakhadhu. Kafir mah geus jelas, ieu semi. Naik mobil urang bana semi teu ngeunaheun jasa. Dikencengkeun ngagerdeg dilalaunkeun teu kaudag, semi ngaranna. Nah, ieu kiai ge semi, ittakhadhu dinahum lahwa wa la'iba. Ngajadikeun agamana sebagai lalagaan, heuheureyan, main-mainan. Hanya dijadikan jembatan jang naikkeun dirina, jang naikkeun organisasi, jang naikkeun partai, Demi partai, agama jadi lelecehan. Demi organisasi, agama jadi lelecehan. Demi dirina hayang naik di satu kedudukan kursi jang sajabana. Ieu ittakhadhu dinahum lahwa wa laiba. Ulah di akhirat, di dunia na keneh lamun teu tobat deuleu. Pasantren sabaraha tingkat kosong dijadikan peternakan. Yo, cenah pesantren itu mah ditingkatkeun. Ya, yayasan tah mah lain ka Allah ka jurig. Emang ulah ge teu nanaon urusan ilmiah. Ketika deka Allah tetap tinggalkan dunia Allah itu. Lamun masih kene campur jeung dunia, ngocai di neraka. Agama ulah pakai lelecehan. Je, kula mah inget bae ka sura-sura guru. Ketika guru ngomongkeun aya sholawatan make gambusan, mendingan orkesan ceknya daripada sholawatan. Leuwih jahatan sholawatan pake keliningan, leuwih jahat sholawatan make alat leuwih dibandingkeun jeung orkes. Geus puguh tamah jelema memandang neraka aya sholawatan. Je deuk kumaha? Nah iya, urang teh kos itu teh ittakhadhu dinahum lahwa wa laiba, hayang luhur diri supaya boga kedudukan, hayang mantap diri supaya boga kemuliaan. Agama pakai lelecehan, ittakhadhu dinahum lahwa wa laiba. Contoh lain lalagan Allah ngajelaskeun. Tambah deui wa gharrathumul hayatud dunya, jeung dunia kehidupan, kehidupan dunia papaes dunia teh nipu ka dirina sehingga manehanana ngurusan dunia poho ka agama. Agama teh dijieun jembatan jang dunia sehingga bunga ketika boga dunia, boga motor digosokan geus teu berani berjamaah, mobil dikumbah sakitu deket ka masjid, manehanana deket ka musola, tetep bae nyana teh diundang ku azan jeung iqomah mah teu berani, endahan mobil ba cewok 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 cewok. Gorot hayatumul hayatud dunya. Cek katipu ku dunia nyana, endahan ngumbah motor, endahan ngumbah mobil, didinya aya keur dilaksanakeun salat endahan nyetel lagu manehanana gonjreng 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 gonjreng, minuhan kesenangan celi jeung mata. Wa gerot hayahumul hayatud dunya. Geus sungguh kafir mah jelas anti nyana mah ka urang. Ieu urang nurutan nyana semi-semian jahannam bakal lain lalagan. Fal yauma nansahum kama nasu liqa yaumihim hadza. Waktu di dunia manehanana teh weuh sepak-sepakan, sikut-sikutan, nu penting mah menang dunia. Katipu manehanana ku dunia, teu nyaho ieu adi, teu nyaho ieu kakak, teu nyaho ieu abah, teu nyaho ieu mamang, teu nyaho ieu babaturan. Nu penting sikut kanan, sikut kiri, sepak hareup, sepak tukang, asal ngawujud dunia. Geus puguh di partai mah tidak ada lawan yang sejati, kawan yang sejati selamanya adalah lawan yang sejati. Tidak akan ditemukan di partai kawan sejati, yang ada adalah lawan sejati, musuh sejati. Eta konsep partai. Dek terus ya di partai jahanam. Nah, sebabna katipu ku dunia. Ya ya kos kitu cenah negara anu nyekel robah ku sia niat tak ikhlas lillahi ta'ala, make sod ikhlas. Sod sod ikhlas. Coba nu kenceng sod. Kok bau paeh sodna. Kubur ku sia habek. Tuh, wa gharrat humul hayatud dunya. Teu karasa ku urang. Urang teh katipu ku dunia. Masya Allah. Hanya sebuah dunia papaes dunia nu isuk pageto bakal ditinggalkeun ku urang. Anu maha bako ku urang.